barudak cenah rek nyamper main ka leci. Jangan ah sugan geus di daritu maraen. Unggal poe boga salaki kur molor we jeung mabok. Kaditu liar geus teu boga duit jang bekal anak sakola. Lah kumaha aing we mani gandeng isuk-isuk ngaganggu wae aing. Isuk-isuk tuh tempo panon poe geus caang. Kaditu liar neangan duit. Rudet aing di imah wae. Goblok pamajikan teh nu pentetengan duit we jeung duit ngaganggu pisan aing lah. Teu apaleun aing keur abok ge anjing. Kamarana nya barudak teh geuning di dieu ge areuweuh. Tah geuning emang sampuk jamprem aing lah. Bisa, dia. Wit, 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 Euweuh, wit. Euweuh, Ah, euweuh. Nah, minta duitna ka abi mang, kunaon teu ka indung mamang. Ih, aduh siawan nembalan ka aing. Indung aing mah euweuh keur ka Arab, head. Ah, ari ieu naon goblok? Ngawadul mana ke aing. Eh, nah, makat, makat, makat. Makat. Awas ya, ku aing dibejakeun ka kolot aing. Oh, teuing lah, nu penting mah aing menang duit yang beli minuman. Emang sadoy euy. Caprem deui ku aing lah. Beneran. Coy, woi coy, tempo tuh si Otoy, lempang nak si gajah manu mabok. Ing heueuh nya. Lempana jong-jolong-jongan kitu. Kalawatir aing mah nempona. Ek tanyakeun. Yuk, si Otoy juga nak rek nyamperkeun ka dieu coy. Heuh. Ada sia kunaon toy? Ning jadi kitu lempangna ayeuna. Ya sia ulah loba omong coy. Aing minta duit ke Saria ya. Anjir, ayeuna mah napasna ge bau. Lain bujigong ini mah. Heueuh bucus. Bedanya hangit. Hangit. Kalau ngalaledek sia ka aing. Wit, wit, wit. Euweuh. Euweuh. Ayo, loba omong ya. Duit ket. Euweuh. Euweuh toy teu boga euy. Nah. Duit ya, duit ya. Euweuh. Nah, ayo naon yuk. Ulah atuh toy. Eta duit sakitu-sakituna. Nah, ieu naon goblok. Nya sok atuh lah. Kan peboja aing mah hayang aya pulangna. Tita nini aing meuli kuota tadi eta jang ieu na. Karep sia eta mah lah. Aing mah pokona duit. Anjing segala hayang dipulangan segala memang aing warung. Goblok barudak lah. Toy toy. Kehelaanan. Coba aing nempo sia tadi mau duit sabaraha? Nah, 5.000. Mending bobodo ku aing. Toy. Berarti sia kudu mulangan ka aing eta 250.000. Ya anjing cekana buat aing ya. Aing nyokot duitna lah ya. Ya, langsung. Eh, ini kan batu aing ya. Ai tadi sia dijaptem sabaraha ku si Otoy. Haha. 5.000 cus. Sia dijaptem 5.000, ari pulangna 250.000. Mending ari kitu mah tadi urang nu dijaprem, bong-bong jam mabok. Aing teh ya si anak soleh atuh rezekina lancar, cus. Pokona hayang puas poe ieu mah aing lah. Hitung heula duitna eh nang caprem nah. Nang sabaraha nang 10 kratun nah. Anjing, mendingan menang sakieu duitna euy. Asa menang loba tadi mah. Aisyah kunaon gali? Tepuk-tepuk balik ceurik. Dijaprem aku si Otoy. Di mana si Otoy nak? Ayo samparkan ku aing. Goblok si Otoy wani-wani ngajaprem adik aing anjing. Tuh, ah, si Otoy nak. Yuk, samperin. Si Otoy ngajaprem adik aing toy. Dijaprem sabaraha maneh li ku si Otoy? 200.000. Puas dibales ku aing mumpung aya lanceuk aing. Mana si Otoy? Duit tadi aing nu 200.000. 200 di mana? Menang lagi 2.000 tah. Bohong ah, pugu diwawana 200.000 ku si Otoy. Beuh kadekeun duit tadi aing goblok. Emang ya? Ah, Mang, duitnya Mang. Ulah di dieu sia goblok ngajaprem adik aing. Anjing, anjing apes, apes aing poe ieu mah. Lain puas mabok kalah duit aing beak kitu nama. Isuk-isuk, matana geus isuk. Ih, kemana sia? Matana geus isuk. Dijaprem ku si Otoy. Kaditu mangkat. Eh, apa? Aja gitu ge.